Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala wirehna Allah tos menghendaki urang kana hiji perkara anu termasuk kana kebagusan. Karena di ieu majelis lain saur doa bersama oge ada sepatah atau dua patah kata anu mangrupakeun tausiah anu sumberna tentunya tina dasar-dasar hukum agama. Anu tujuanana mudah-mudahan sing memperkuat karena keyakinan orang sadaya sehingga orang bisa nyampurnakeun nilai ibadah. Karena sesungguhnya bahwa digelarkeunana atanapi hirupna jelema di alam dunia semata-mata ku Allah di kita ibadah di tanah abdi. Adapun hal selain daripada itu, terutama dina soal milik rezeki, mutlak tanggung jawab Allah. Jadinya asalkan orang taat ke anjeunna, Allah berjanji akan selalu memberikan jalan keluar dan akan mendatangkan rezeki yang tidak disangka-sangka. Selain daripada itu, lamun orang taat ke Allah, setiap urusan dina kahirupan akan dipermudah. Wa may yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah senantiasa meringankan setiap persoalan anu terjadi di hirup urang. Jadi karena kehidupan urang mah teu tinggalin tina masalah. Jadi karena dasarnya tina. Jadi sebenarnya sederhana hidup teh kudu banyak, kudu ngajelimet. Sebetulnya sederhana hidup teh. Secara konsep agama asal orang nurut ke Allah, kabeh ditanggung jawab ku Gusti. Dalam arti kata nurut di dieu teh nilainya ibadah. Asal nurut teh ke Allah, maka Allah tanggung jawab dina sakabehna. Dina urusan rezekina, dina urusan kasalamatan anak di dunia nanti ke akhirat. Itu. Namun untuk mencapai taat tersebut tentulah tidak mudah. Teh tebabari nya, tebabari. Komo ditita salat subuh berjamaah mah wih mulet. Padahal lamunnya ho bahwa sumber kebahagiaan itu ada di balik taat ka Gusti Allah. Itunya sumber kebahagiaan sekaligus sumber keselamatan teh aya di balik ketaatan ka Gusti Allah. Maka eueuh alternatif nu perlu kurang dilaksanakeun kumaha carana urang bisa taat ka Gusti Allah. Kemudian setelah bisa taat, bagaimana caranya agar ketaatan itu bisa istiqomah? Ayo. Karena karomah itu timbul di balik istiqomah. Naon karomah? Karomah teh kemuliaan di Allah, keistimewaan yang diberikan kepada hambanya, maka itulah karomah. Ya, ada lagi yang sesama, yang sebanding dengan karomah, ada yang namanya irhas. Irhas itu adalah perkara yang luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada calon nabi dan rasul, namanya irhas. Biasana orang lamun kakadek terak, lamun dikadek itu terak eta luar biasa. Biasana orang lamun lempang di luhureun cai lunglep, ieu mah bisa ngambang, bisa lempang eta luar biasa. Biasana lamun diduruk pasti melepuh putung terbakar, tapi dibakar itu terak eta luar biasa. Dan itulah ya nu disebut dina bahasa agama khariqun lil adat. Ya, mukjizat diberikan khusus kepada nabi dan rasul. Kemudian setelah mukjizat ada lagi yang disebut karomah. Nah, iya karomah. Karomah teh sama seperti mukjizat, sama seperti irhas,
cuman jatuhnya kepada para aulia kekasihna Allah. Aya deui maunah tenan. Mauna atanapi barokah, ieu mah ka jalma mukmin anu biasa seperti urang dibere kelebihan ku Allah Subhanahu wa taala. Contoh, ketika ngadoa, doa urang langsung cespleng. Itu. Eta teh mauna sebanding jeung karomah. Itu. Ya. Da eta dampak tina tapak tina ibadah. Nomor kali mana aya istijrat. Nah, istijrat sarua seperti tadi udah diterangkan terjadi di dalam kehidupan anak anu luar biasa, seperti jelema bisa nyangok karena rahasia batur ya, jelema bisa ngalakukan anu pada umumna jelema biasa mah teu bisa. Eta ge istijrat sarua jeung karomah. Ari istijrat atanapi panyungkun Allah dibikeuna ka jalma anu teu taat ka Allah. Teu salat, teu nanaon tapi ilmuna manjur aja. Kembali di kana karomah. Irhas, mukjizat, karomah, maunat dan barokat. Itu perkara yang luar biasa yang diberikan kepada hamba Allah anu mencapai tingkatan taat anu luar biasa. Ya. Tingkatan taat anu luar biasa. Banyak. Orang diberikan jalan rezeki anu gampang, anu babari. Ya, bahkan lain di teangan tapi rezeki anu neangan eta karomah ti Allah. Kamuliaan. Ya. Terus mun urang ngadoa sok buru-buru ku Allah dikabulkeun. Ya. Itu eta ge karomah. Nah, kuncina karomah gulna tina istiqomah, dan istiqomah itulah yang paling susah. Istiqomah teh angger terus terbiasa. Karena simpel pengalaman Pak Bu tahun 2017, sebelum tahun 2017 pernah memperangkeun doa lamun cara tema sempat jadi sempat rame, cuman berselang 6 bulan kemudian jatuh kembali apa yang sudah ditata di awal. Ternyata setelah dibuka tina berbagai kitab para ulama khususnya pantasyawu, ternyata satu yang dilupakan. Cek ulama at-tawabu miftahu kuli ta'atin. Eta maksudnya. Tobat adalah kunci dari setiap kebaikan. Biasanya jelema anu fokus ieun kahadean sok terus nambahan kata-katanana. Mun geus daek sakali salat tuluy wiridan sok hayang ka dituna naon deui ngamigawe kahadean dan terus maka kebaikan memuncak, ketaatan memuncak, kebaikan pun akan memuncak. Cuman ingat ya, ulah dipohokeun nya eta tobat. Ini tobat sebagai kunci supaya orang kuat dina megawe taat. Kan lamun orang kuat megawe taat bakal istiqomah. Setelah istiqomah aya karomah, aya kemuliaan ti Allah. Naon kemuliaan? Berbagai macam. Aya jelema anu dibere rezeki halal, eta karomah. Aya jelema anu dibere anak icuna nu saleh, eta karomah. Aya jelema anu dibere pamajikan solihah atanapi salaki nu soleh, eta karomah, kemuliaan ti Allah. Nya anu dibere rumah tangga sakinah mawadah warahmah, eta oge karomah ti Allah. Banyak kemuliaan dari Allah. Dan itu semua adalah dampak dari istiqomahna ibadah. Nah iya, simkuring mau bejer sakali deui ngomong tetep bakalna bawean. Mulai ti ayeuna lamun encan salat tobatna wayahna ulah ditinggalkeun. Nya salat tobat tu soli sunatan taubati rakaataini lillahi taala. Niat aku salat sunat tobat 2 rakaat karena Allah taala. Lamun bisa tas rakaat pertama kuliah jeung kulhu, rakaat kedua tas Fatihah pala jeung bina, setelah itu baca istighfar salobana niatan dina hate arek tobat. Insyaallah ketika tobatna urang geus bener maka bakal muncul akhlak baik yang dari hati. Salah satu di antaranya bisana istiqomah, timbulna sifat qanaah. Qanaah itu apa? Qanaah itu adalah ngalap cukup kuno ayat, cukup dengan yang ada, tidak mengharapkan sesuatu yang tidak ada.
Ya, itu sifat qanaah dan akan muncul di dalam hati. Dan terus ketika ketaatan memuncak, maka di sanalah akan timbul karomah. Kuncinya satu, agar taat kita tidak jatuh di tengah perjalanan. Wayahna Mang David sholat tobatnya dilakukan. Tidak boleh tidak. Kalau tidak mau runtuh di tengah jalan. Ya. Sholat tobat rek berang, rek penting, rek isuk, rek sore, hegay. Karena sholat tobat termasuk sholat dulu sababin, sholat anu ngabogaan sabab, sholat anu ngabogaan sabab tidak diikat oleh waktu. Boleh kapan saja, sebanyak mungkin. Kamu lamun ingat ke Al-Ghazali melakukan sholat tobat itu saka ingat karena dosa, tobat. Sehari teh potong istirahat itu terus. Maka tobat teh miftahu kulli taatin wa assasu kulli khairin. Cek ulama sing sajalma anu hayang kabuka urusan dunia jeung urusan agamana lobakeun tobatna ka Allah. Nah, kebetulan anu geus istiqomah nambakeun lazimah istighfar pagi 100 sore 100 terus istiqomah karena itu adalah alat tobat istighfar terus dinyata istighfar ya sing nepi ka hatena hirup sing nepi ka urang tahan banting sebab tidak menutup kemungkinan di tengah perjalanan mungkin air kehidupan orang bakal digoyahkan ku Allah goyahkeun ima dibere kesulitan ekonomi atau di rumah tangga kurang harmonis hubungan jeung sesama teu harmonis itu adalah siklus ibarat mah cai anu digoyahkeun ku Allah. Ya, didinya tinggal tergantung kualitas orang. Apakah kualitas kita sebagai lumpur ataupun sebagai berlian? Ketika kualitas jiwa kita sebagai lumpur, ketika menang satu masalah bakal ngiruhkeun kakabehanana. Masalah saeutik tapi rahmat kamalik cek urang Sunda mah. Itu ka dieu masalah. Karena jiwanya sebagai lumpur. Tapi ketika jiwa kita sebagai berlian, maka dia akan menampakkan kilauannya dan akan mendapatkan harga yang fantastik di dalam kehidupan. Jadi tamruh selama dicoba ku Allah dibere kesulitan ekonomi, lanjutkan sholat tobatna, malah tambahan. Menunggu 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali. Ya, tong nyerah. Urun nya tawasulan ge mungkin sulit we rezekina. Mungkin hese rezekina. Allah termuji. Ya, Allah termuji. Ya, bikin seset, bikin heureun. Ya. Gitu. Tapi yakinlah, ketika niat orang lillahi ta'ala, Allah janji, ya, ulama yang kafir. Sing sahajalma anu karep kana perkara akhirat, kafahullahu amrud dunya. Sing sajalma anu neangan kana urusan akhirat, maka Allah bakal nyukupkeun urusan dunia. Nah, ya, kata janjina. Sing kuring saya pribadi tidak akan mengucapkan insya Allah karena itu janji Allah. Janji Allah itu mal bohong, tekudu insya Allah, tekudu pasti bakal terjadi asalkan orang baik ngalakukeunana. Kecuali lamun janji orang insya Allah, lamun Allah ngersakeun gitu, lamun Allah teu ngersakeun mah bisa orang janji, tapi ketika janji Allah tekudu insya Allah, ya asal orang baik ngalakukeunana pasti bakal kejadianana. Oke dina hal maksud jeung tujuan. Nomor kaduana perlu diluruskan niatna. Sim kuring yakin sadayana gaduh niat jeung maksud tina ti bumina masing-masing. Cuma satu nu sim kuring diemutkeun sing lempeng niatna neangan karidoan Allah. Terus kumaha lamun urang niatna karena Allah neangan akhirat bubutuh urang Allah itu samiun basirun. Allah itu dat yang maha mendengar dan maha mengetahui. Ketika Allah sudah ridho, Allah paham nyaho lah sia teh datang ka dieu teh mau bubutuh. Asalkan Allah ridho, pasti dikontanan ku Allah bubutuh urang. Asal Allah ridho. Ya, asal Allah ridho. Salah satunya adalah iya kana wudu baru wa iya karena ibadah heula ka Allah. Ima, urang mah kan teu kitu. Mentah heula ibadah mah pandeuri lamun pamenta teu dibere moal ibadah sakalian. Eta badegong jelema gitu. Ya, badegong, mentah heula ya Allah, menta teu dibere wis gah garuk deui pai moal sekalian. Badegong. Undung ya, ku ka badegongan. Ayeuna pundung moal sekalian, nya susah.
Yakin da Allah mah teu butuh. Jadi iya kana budu ibadah heula ka Allah sing karena Allah. Ya sing ikhlas ngaran nepi geus ikhlas kege bakal menang bonus di Allah. Dunia dan semua fasilitasnya itu bonus. Ya, terlalu murah jika pembacaan Yasin urang kudu dibalas ku rezeki dunia mah terlalu murah. Terlalu kecil. Maka tujuan dunia itu hanyalah bonus-bonus kecil saja dari Allah. Ya. Kulianana kebahagiaan dan keselamatan kayak di alam padang poe panjang. Nah sebut alam padang poe nu rahasia. Panjang akhir. Ya, sok orek samana-mana sapoe sapeuting mal eureun senang-senang, bunga-bunga kayak gitu. Nah sababna waktuna dibales ku Allah. Ayeuna ari ripuhan mah. Di dunia awewe kudu nutupan aurat, di surga mesti kudu tutupan deui aurat. Di dunia jelema ulah minum arak, di surga mah teu botolan deui, teuleum di walunganna di empangna. Segala anu ayeuna di dunia dilarang, di surga mah geus teu dilarang. Kenapa di dunia dilarang? Karena inilah waktuna orang berlomba. Perlombaan, apakah iman kita yang akan mendominan hidup kita, apakah nafsu kita yang akan mendominan. Apakah iman orang membakal mawa karena langkah orang, apa nafsu orang membakal mawa. Gitunya. Jadi eta mah terserah Allah, mana alus dibalas alus, mana goreng dibalas goreng. Maka iya kesempatannya.